Gila. Gila kayak mas udah gila. Gila. Ye. Anungannya. Saumur abah, ini geus 58 tahun ye geus rek 60. Ya. Di zaman baheula nepikeun kaki wari saumur. Can aya kabejakeun, can aya kungsi kabejakeun. Anjing ngarasa kaganggu ku sora adan atawa sora bacaan Quran dina sabener masih kade bisi ente ngarasa kaganggu ku sora adan sora bacaan Quran dina sabener masih bisi leuwih hina batang anjing buat ting anjing mah leuwih mulia batang ente.